أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين بسم الله الرحمن الرحيم وارفع بواوين إتا سنس بسم الله الرحمن الرحيم وارفع بواوين وانسب النبي الأليف وجرر بياء ما من الأسماء الصيب من ذاك ذو إنسبات أبانا والفم حيث الميم منه بانا وارفع بواء وجرور بياء ما من min dakadu insubatan abana wal famuhai bismillahirrahmanirrahim qala syaikhul muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina bi barakati fid daraini amin ya allah ya rabbal alamin warfa lan becik nga alamatan i'rob rofa siro warfa lan becik nga alamatan i'rob rofa siro biwawin halekna tenggeri kalawan wawu biwawin halekna tenggeri kalawan wawu warpalan becik ngalamatan irob ropa siro biwawin halena tenggeri kalawan wawu wan sibanna lan ngalamatan irob nasob temenan siro lan ngalamatan irob nasob temenan siro bil alipi halek netenggeri kalawan alip nyata nek den aramnan alamat niabah nah tadi ge sarwa kitu warpa lan becik nga alamatan i'rob ropa siro biwawin halek netenggeri kalawan wawu nyata nek den aranan alamat niabah ige sami wan sibana lan ngalamatan i'rob nasob temenan siro bil alifi halek netenggeri kalawan alif nyatane den aranan alamat niyabah wajerur wajerur lan becik ngalamatan i'rob khopat siro atau jr siro biyain halena tenggeri kalawan iya nyatane den aranan alamat niyabah
naon anu di i'roban ropa alamat ropa nawau, naon anu di i'roban nasob anu alamat nasob nanate alif, naon i'rob jr anu di alamatan jr nate ku iya teh ma'ing isim, ma'ing isim asyab, oh asyib kang bakal nyipatan ingsun ing ma kadinya halang ngaclang wajar warbiya in ma asyipa minal asma tegenahun nyata matak dikitukun adomna wajar warbiya in ma minal asma asyib wajar war ma'ing isim asipa kang bakal nyipatan ingsun ing ma minal asma isaking piro-piro isim nyatane kang den aranan kelawan asma usitah anjana minal asma saking piro-piro isim nyatane kang den aranan kalawan asma usitah kama sayati kepanjangan logatna amin nyurah oge kama sayati soalnya kayak keharapan bakal dibahas apan labdin mujaji lapat nu simpel matak logatna ge paranyang mindaka du in suhbatan abana wal famu haitul mimu min hubana mindaka du suhbatan mindaka ikut tetap setengah saking ma asyab ma asyibha'il mindaka ikut tetap setengah saking ma asyibha' du utawi lapad du in suhbatan lamun mertelakeun opo lapadu ing makna anduene in suhbatan lamun mertelakeun opo du ing makna anduene teteh Diva bilangin ke ibu beli larutan naon bieu teh in subatan lamun martelakeun opo du ing makna anduene anduene teh memiliki abana tegese martelakeun opo du abana tegese mertelakeun opo du wal famu lan lapad famu wal famu lan lapad famu mangga kasaderek online dibagikeun videona wal famu lan lafad famu haitul mimu sakira-kira utawi mim minhu saking lafad
pamu iku bana narima pisah opo mim tete lagu soba iku bana narima pisah opo mim penyongon oi kubana narima pisah opo mim saking lapat pamu nami kaharti we bacalah logatna. Bismillahirrahmanirrahim. Sabakdana kamari mama ajengan musonib ngabahas terkait i'rob ropa, i'rob nasob, i'rob khofat, sarang i'rob jejem. Bahwa cekamari ngalangkungan bet parpa bidomin wan siban pathan wajur kasron kadikrullah hi abdahu yasur wajajim bitaskinit wa gairu madukir yanubunahu ja'akhubani. Nah, dina ieu bete menghasilkan intisari bahwa yen alamat i'rob teh kabagi dua bagian, hiji alamat i'rob asliyah, anu kadua aya alamat i'rob niyabah atawa alamat i'rob far'iyah anu bangsa cabang. Anu bangsa asliyah dijelaskeun ku sabet sat, ku sabet satengah atawa ku tilu satar. Parpa bidomin wan siban fathan wajur kasron kadzikrullahi abdahu yasur wajzim bitaskinin. Berarti dua satar satengah. Bahwa cekamari i'rob asliyah mah ropa ku domah, nasob ku fatah, JR ku kasroh, khofat ku balikan deh, ropa ku doma, nasob ku fatah, khofat ku kasroh, jazem ku sukun. Sakali deh, ropa ku doma, domah nama imma domah mukodaroh wa imma domah nama domah imma domah dohiroh wa imma domah mukodaroh.
anu asupna kana isi mufrad teh nya eta kana isi mufrad munsharif jama taksir munsharif jama muannas salim ana opat isi mufrad munsharif jama taksir munsharif ropa kudoma isi mufrad jama taksir jama muannas salim fiil mudore. Jadi kita ngalogatan teh panjang nama ki ngalogatan teh kamari teh parpa mangka ngarupakeun anjeun bidomin kalawan halena tenggeri kalawan domah alamat ropa ne ima domah dohiroh wa ima domah mukodaroh kang dadi alamat asliyah ing isi muprod jama taksir ima kilah wa ima kasroh jama mu'anas salim ima hakikoh wa ima mulhaq lan fi'il mudore alladhi lam yatasil bi akhirihi syai'un. Panjang depan gitu. Nah kitab iya kamari teu nempo kitab nu iya nu iya ya kita baheula sarua da kitu-kitu keneh. Tah ayeuna da kulantaran kamari dibalakan ngalangkungan bait wa ghairu ma dzukira yanubu nahwu ja'ahu bani namir. Kulantaran kamari dibalakan ku mama ajengan musonib ari salian alamat i'rab dzukira anu tos ditutur tadi nyatana salian alamat i'rab anu ropana lain ku domah ropana ropana lain ku domah nasobna lain ku fathah khofadna lain ku kasroh jazmna lain ku sukun yanubu maka etama dingaranan i'rab gaganti atawa i'rab niyabah atawa i'rab far'iyah. Tadina ieu kesempatan mama ajengan musonib bade ngabahas di antawisna terkait i'rab niyabah ngalangkungan bet warpa bi wawin wansiban nabil alif wajrur bi ya'in maminal asma asif warpa warpa biwawin tah dina ieu bet bade ngabahas i'rab niyabah nu aya hubunganana sareng asmaul khamsah ceuk jurumiyah. Lamun dina alfiyah mah ieu bete aya hubunganana sareng asmaus sitah kama sayati sakumaha engkin bakal dibahas ka payuna. Warpa jeung kudu nyirian i'rab ropa anjeun biwawin bari nyirianana teh kalawan nganggo wawu nyatana eta wawu teh dingaranan i'rab niyabah. Wansibanna sareng nyirian i'rab nasob anjeun bil alifi bari nyirianana teh kalawan nganggo alif nyatana dingaranan i'rab niyabah sarua alif oge niyabah tina naon tina fathah. Wajrur jeung kudu ngajerkeun anjeun atawa nyirian i'rab jr anjeun biyain bari nyirianana teh nganggo iya oge sami dingaranan i'rab niyabah. Niyabah tina naon? Niyabah tina kasroh. Naon anu dicirian ropa ku wawu nasab ku alif jr ku iya teh ma nya eta isim asipa anu bakal nyipatan kaula kana eta isim teh minal asma'i tina pirang-pirang isim nyatana anu dingaranan kalawan asma'us sitah. Jadi bisa disimpulkeun tah kumanya nyimpulkeunana nu ngeunah kia tuh cirian ku anjeun keur tingkah ropana ciri ropa na wawu ker tingkah nasabna ciri nasabna alif
keur tingkah JR-na ciri JR-na ya naon anu dicirian ropa ku wau nasab ku alif sareng JR ku iya teh nya eta pirang-pirang isim genep kitu meureun lempengna nama Mang Jimmy atawa ki atuh lempengna lamun urang hoyong terang cara ngairoban asma usitah nya eta keur tingkah ropa na teh ku wau keur tingkah nasob na teh ku alif keur tingkah jr na teh nganggo iya lah kitu-kitu keneh lah nyimpulkeun nama gampang ke tinggal contoh jadi sakali deui kumaha tuh kesimpulanana teh lamun urang hoyong uninga cara ngairoban asma usitah cek alfiah asma usitah teh lamun cek jurumiyah mah asmaul khomsah ibarat dina jurumiyah mah loba katanya nyambung ka ditu ka dieu loba soal apa nak itu mimitina teh pasti wa amal wau patakunu alamatan li rob'i wa amal yau patakunu alamatan li nasbi wa amal wa amal yau patakunu alamatan lil khobdi panjang teuing eta mah tapi kumusonif mah ngaberebete kusabet warpa biwawin wan sibana bil alif sakitu wajar warbiyain mah minal asma asif bismillah jadi sakali deui kesimpulanna teh kumaha cenah Mang Dasep lamun urang hoyong terang cara ngairoban asma usitah kesimpulanna ieu mah nya cara ngairobana teh warpa biwawin keur tingkah ropa na alamat ropa na teh wau kekeh dingaranan kiatu kiatu ya urang-urang gegenah we urang gegenah lamun urang hoyong uninga cara ngairoban asma usitah maka cek musonib cek masih diktem atuh gampang cara ngairobana na asma usitah teh keur tingkah ropa na ku wau anu mana eta wau teh sebagai irob niyabah dina domah nah kitulah dipanjangan keur tingkah nasabna wayahna ciri nasobna na teh atawa alamat nasobna teh alif anu mana ieu alif teh sebagai alamat niyabah atawa alamat par'iyah dina fatah terus keur tingkah JR-na ku iya anu mana ieu iya teh sebagai alamat niyabah tina kasroh gitu nu mana atuh cenah Mang Sidik tita tadi nu diomongkeun teh asma usita weh ari dijelaskeun teu dicontohan encan tah kitu leut atuh sabar urang baca ayeuna betna min dakadu insubatan abana wal pamu haitul mi mumin hubana min dakadu insu Allah mindakadu insubatan abana mindaka eta tetep tina sapalihna ma usipa itu kan ma usipa teh tadi teh kalimat isim anu disipatan teh nyatana asmaus sitah atawa kiatu ya urang lempeng nawe meh kaharti mindaka eta tetep tina sapalihna isim genap gitu atuh langsung lu ari lapat lu jadi tina sapalihna
isim genep teh cenah Mang Dasep anu kahiji lapad dzu tah ieu lapad dzu teh dingaranan asma usitah atuh lamun teh mah lapad dzu dingaranan asma usitah berarti keur tingkah ropana ku wau keur tingkah nasobna ku alif keur tingkah jr-na kunaon ku iya kitu soteh Mang Sidik lapadzu statusna sebagai isim genep insuh batan abana lamun lapadzu na ngajelaskeun atawa mertelakeun eta lapadzu teh kana makna anduene atawa kana makna ngamiliki kana makna memiliki ayeuna contoh seperti lapat ja'a dzumalin ja'a parantos sumping ku jawa heula tu logatana ja'a usteka dina sarah ma ja'ani nya ja'ani dzumalin ja'a usteka ni ing ingsun sopo dzumalin Kang anduene harta yang memiliki harta jelema beunghar wong sugih. Aduh mawa roti sakardus euy. Woi jaa dumalin. Geus datang tuh nu mawa roti. Cek Mang Sidik teh ji roti ji. Wah gitu. Misalna tanu jadi contona teh Mang MJ lapat dumalina eta teh. Ieu lapad dzumalin, lapad dzumalin teh, ta lapad dzu na ukul tah. Sopo dzumalin. Ieu lapad dzu teh disebutna asma usitah atawa dingaranan isim genep. Anu tuduh kana makna suhbatan teh. Tuduh kana makna ngamiliki, matak maknana ge ja'ani telah datang kepadaku. Siapa dzumalin yang memiliki tak eta teh artina teh yang memiliki kang anduene anu ngagaduhan anu ngabogaan kitu ja'ani paranto sumping dzu jaujatin nu boga pamajikan oh Mang MJ meureunan reuni oh datang mau pamajikan nyir cangkung podas irung banger anyir cek Mang Jimmy teh Mang MJ teh salah ieu teh teu salah naon eta geuning bogoheun atupan rotipna ge getol yasin janari getol Mang Idik Mang MJ mata halus pamajikan ge salehah intina keur salehah teh geulis pinter bager bisa ngaji duh budak hiji-hijina beunghar difasilitasi ku mitogag aduh cocok Mang MJ gitu tah sakali deui nu jadi contoh lapat dzumalin ieu asma usitah keur tingkah ropa jadi lamun ditanya teh kieu meureunan dzu jadi naon tarkibanana dzumalin dzu na eta dzu jadi naon tarkibanana jadi fa'il fa'il ti mana tina lapat ja'a ari barisna fa'il al ismul marfu'u ropa ciri ropana naon jawabana wau wau teh i'rab ropa anu naon anu niabah anu gaganti gaganti tina naon tina domah ciri ropa na teh wau naon sabab napang na diciran ropa ku wau sabab isim genep gitu ya kan dina jurumiyah mah orang sebatas isim lima nah alfiah isim genep dileuwihan hiji cenah teh ayeuna conto keur tingkah nasob cek tadi dina bet anu tipayun wansibanna bil alif isim genep keur tingkah nasobna alamat i'rab nasobna teh nyaeta alif cara lop cara lapat ro'aitu dzumalin ro'aitu tos ninggali kaula
saya sudah melihat. Melihat siapa? Za malin ingkangan duene harta. Za malin anu gableg duit. Da pulusin anu gableg duit. Za malin nu boga harta. Nu jadi contoh na lapad za na eta ta. Ieu lapad za teh isim genep. Anu tuduh maknana teh kana lap kana makna suhbah. Matak ngamaknana ge ro'aitu geus ningali kaula za malin kepada yang memiliki harta nu ngakanu ngagaduan harta. Taya lapada malin lapada na eta nasob ciri nasobna naon? Alif. Naon sababna pangna dicirian nasob ku alif? Sabab isim genep. Dua cenah. Terus nu katilu contoh isim genep lapadu kertingkah JR marortu bi malin. Cek tadi isim genep kertingkah JR nate wayahna wajerur biyain. Ciri i'rob JR nate ku iya anu mana iya iya teh sebagai i'rob niyabah. Sebagai alamat niyabah. Alamat gaganti, ciri gaganti, gaganti tina naon? Gaganti tina kasroh. Naon sababna ieu lapad di malin pangna dicirian JR ku kasroh? Sabab nah jadi kasroh. Naon sababna ieu lapad di pangna dicirian JR na ku iya? Sabab isim genep kitu we. Jadi dina sasatar ieu adalah sebuah informasi ka urang bahwa nu dingaranan isim genep teh nu kahiji lapad du. Kitu sote lapad du dingaranan isim genep, lamun eta du teh maknana tuduh kana makna suhbah. Naon suhbah teh? Memiliki. Cek orang Jawa? Kang anduene. Cek orang Sunda? Anu kagungan. Kagungan saha eta teh? Jangkung-jangkung. Dicadar teh katingali. Kagungan Mang Jimmy. Oh, eta nu dicirian ku Mang Jimmy teh aja contoh, ieu mah contoh. Gitu. Pahamnya? Nah, setelah kita tahu bahwa du ketika di makna suhbah termasuk salah satu asmaus sitah atuh bet nu kahiji teh tadi berarti kertingkah ropa na kuwau kertingkah nasobna kunaon ku alif kertingkah JR na kunaon ku iya hiji ta isim genep teh nu kadua wal famu haitul mimu min hubana wal famu haitul mimu min hubana wal famu mimu min hubana wal famu haitul mimu min hubana wal famu sareng lafad famu haitul mimu sakira-kira ari mim nu aya dina lafad famu eta bana narima pisah ieu si mim teh. Nah ieu sasatar atawa ieu satengah bet keur nyaritakeun isim genep nu kadua. Jadi lamun ditanya Mang Sidik ari isim genep anu kadua naon? Jawab ku Mang Sidik teh, atuh isim genep anu kadua mah lapad pamu. Oh, lapad pamu teh isim genepnya. Muhun kantenan.
anak lapad pamu isim genep berarti kertingkah ropa kunaon kuwau kertingkah nasob kunaon ku alip kertingkah jr kunaon ku iya kitu soteh tu aya kitu soteh deui bae kitu soteh ieu lapad pamu kertingkah nasob dicir kertingkah ropa dicirian ku wau kertingkah nasob dicirian ku alif kertingkah jr dicirian alamat jr nate kunaon ku iya kitu sate haitul mimu min hubana lamun mimna pisah ujung lapan pakna. Jadi kumatu kesimpulanana maksudna pisah di dieu teh dibuang geus teh dibuang we kitu. Jadi kia tuh lempeng nama Mang Jimmy lempeng na ima lempeng na lapad pamu di i'roban anu mana ieu alamat i'robna wau kertingkah ropa alif kertingkah nasob ya kertingkah jr sote lamun si lapad pamu mim nu aya dina lapad pamu na dibuang. Contoh seperti lapat hada fuhu hada ari ieu teh hada ari ieu fuhu eta biwirna jaet kitu huna kana jaet hada fuhu ieu teh biwirna jahed nu jadi contoh lafad fu na eta teh ieu lafad fu tina lafad pamun tadina kulantaran mimna dibuang maka tadi ceko idah kertingkah nasropa na ku wau kertingkah nasob na ku alif kertingkah jr na ku naon ku iya naonana alamat nana teh. Contoh cara tadi fuhu fuhu oh fu karena hu lain deh sama hu na lain deh idopat ya sama idopat fu dah tah iya teh fuhu fu biwirna hu jahit kita ketingkah ropa jelah mau ditanya fu jadi naon tarkibanana jadi khobar mubtada tina lapad hadha oh ari barisna khobar ropa ciri ropa nafu te naon jawab wau naon sababna ieu lapad fu dicirian jr ku wau sabab isim genep geus kedua contoh kertingkah nasob ra'aitu fahu geus ningali kaula fahu kana biwirna jaed kana bahamna jaed cek orang leuweung kana cucungikna jaed tuh cucungik bahasa teh nu jadi contoh lafad fahu na ieu lafad fa talafad fa na eta teh eta lafad fa tadina tina lafad famun ngan kulantaran jadi isim genep mimna dipisahkeun anak mimna geus dipisahkeun atawa mimna geus dibuang atuh sakumaha ceko idah kertingkah ropa ku wau kertingkah nasab ku iya kertingkah ngaco kertingkah ropa ku wau kertingkah nasab ku iya kertingkah jr ngaco kertingkah rapa ku wau kertingkah nasobku alif kertingkah jr ku iya atuh iya lapad fa contoh kertingkah nasob roa itu fa mun ditanya fa jadi naon tarkibanana maful be ti mana tina roa itu barisna maful be nasob ciri nasobna alif non sababna dicirian nasob ku alif sabab isim genep contoh kertingkah jr wa nadartu ila fihi
geus ningali kaula kana biwirna jaen. Kana cangkemna jaen. Nu jadi lo contoh lapan fihi na eta kade lain fihi huruf jair idopat kana isim domir lain. Fi fi eta kalimat isim, isim naon? Isim genep keur tingkah jr. Hina hina eta mudop ileh domir mudop ileh mudopna lapad fi ta eta fi isim genap keur tingkah jr. Ciri jarna naon? Iya pangdan dicirian jar ku ya sabab isim genap gitu lah sabab isim genap geus paham tah? Nu kahiji isim genep teh lapad du kitu soteh lapad du la kitu soteh lapad du kaasupkeun kategori isim genep soteh lamun bimana suhbah lamun eta lapad du bimana memiliki ayeuna mafhumna kumaha mafhumna Mang Sidik lamun ieu lapad du teh lain bimakna suhbah. Emang ayah kitu ayah. Itu dinasarah seperti du to'iyah. Lamun du na du to'iyah. Lain du bimakna suhbah. Etamah teka asupkan kategori kalimah isim. Etamah teka asupkan kategori isim genap. Kumaha atuh eta ngahukumanana? Eta mah ngahukumanana di makna alladzi. Jadi du to'iyah mah, jadi lamun ditanya kiatu-kiatu. Mafhumna kumaha lamun du na teh lain du bi makna suhbah, tapi du bi makna alladzi nu sok disebut du to'iyah. Tah eta mah pala takunu mitludzi bi makna sahib bal takunu mabniyatan. Maka eta mah dihukumana mabni cenah. Contoh cara lapat ja'ani du koma geus datang ka kaula saha du jalmi di makna aladi du wong koma kang ngadeg sapa du ro'aitu geus ningali kaula du du we anger da mabni teh Mang Sidik da mabni saha du wong du jelema koma anu parantos tati eta si endu ketika jr maror tu bidu koma geus ngaliwat kaula pependak jeung jalmi koma anu eta jalmi teh nuju tati atawa ganti atuh kumaha maror tu bidu koma tos ningali kaula kahiji istri anu eta istri teh nuju tati istrina tati lain lambeina istrina nu tati gitu apan sok aya lambei tati cenah Mang Jimmy mah naon lambei tati aing bagaya gitu tah du di dieu mah lain tu isim genep Mang Sidik naon sababna karena du di dieu mah du to'iyah teh nyata du bi makna aladzi maka ngahukuman du eta mah ngahukumanana mabni jadi tak. Kemudian cek tadi lapan famun lapan famun bisa di i'roban kertingkah nasobku iya ngaco wae kertingkah rapak naku wawu kertingkah nasob naku alip kertingkah jr naku iya soteh cek tadi lamun mimna dibuang mafhumna kumalamun mimna ditempelkeun kitu Mang Sidik si mimna teh henteu dibuang angger diayakeun si mimnana teh tah lamun eta lapad pamun si mimna henteu dibuang angger bae lapad pamun maka eta mah ngairobanana ulah ngairoban ku huruf atawa ngairobanana ulah ngairoban ku i'rob niyabah tapi kudu ku i'rob asliyah nyatana di i'roban ku
harokat, berarti kembali deui kan wasal keur tingkah ropa ku domah nasobna ku fatah jerna ku kasroh jejemna atau ngomongkeun jejem karena kalimat isim eueuh jejem contoh hada pamun ari ieu teh biwir raaitu paman kaula ninggali kana biwir wanadortu ila pamin kaula ninggali kana biwir tuh jadi pamun paman jeung pamin tah eta teh conto lafad pamun ketika mimna henteu dibuang maka kembali deui keur tingkah ropa naku domah keur tingkah nasob naku fatah keur tingkah nasob naku keur tingkah ropa ku domah nasob ku fatah jr ku kasroh atawa sok di ngaranan i'rob asliyah sanes i'rob niyabah atawa i'robil harokat lain i'robil huruf apaan i'rob teh tuh jadi inget depan karena jurumiyah aya i'rob teh i'robil harokat aya i'robil huruf mah niyabah teh ya oh jadi luas doi inget kadinya mah eta teh ngabahas teh gitu coba paham teh ya bisa teu paham aing marek balikan deui nurana ge ta eta nu dimaksud ku mama ajengan musonib warpa biwawin wansiban nabil alif wajrur biya in ma minal asma asif min dakadu in subatan abana sulmi mumin hubana warpa biwawin wansiban nabil alif wanur biya imma minal asma asif mindakan turin subatan abana walpamu hai sulmi mumin hubana coba Mahidik siap-siap Mang Dasep Jis. Jis. Cokot Jis. Sok surahkeun. Sing lalempeng lah. Ulah cara anu nunutan nyurahna. Ulah cara anu can sare. Sok jeger we. Sing bebas diajar nyurah. Bismillahirrahmanirrahim. Rupa biwawin wan sibana bil alif wajrur biya in ma minal asma asib warpa jeung becik ngalamatan i'rob anjeun i'rob ropa anjeun biwawin tah mulai sieun nu can sare coba balik kana ngarek hapeula ngarek hapeula ngarek hapeula santai we santai Bismillahirrahmanirrahim warpa jeung kudu ngalamatan i'rob ropa anjeun biwawin ku wau anu mana wau teh jadi alamat niabah tina domah wansiban jeung kudu ngalamatan nasob anjeun bil alipi ku alip anu mana alip teh jadi alamat niabah tina patah wajrur jeung kudu ngalamatan jr anjeun biyain ku iya anu mana iya teh ngajadi alamat niabah ciri niabah tina kasroh jadi kudu nyirian urang ku wau jeung kudu nyirian irob ropa urang ku wau jeung kudu nyirian irob nasob ku alif jeung kudu nyirian irob jar ku iya kana naon ma kana isim asif anu
bakal nyipatan kaula saur musonib kata eta isim teh minal asma tina pirang-pirang isim nyatana isim sitah asma usitah nyatana asma usitah. Jadi atuh simpul nama dina bet ya teh di mana-mana ayeuna urang hayang nganyahokeun irobanana isim sitah mangka saur musannif isim sitah keur tingkah ropa dicirian ropana ku wau anu mana wau teh jadi niabah tina domah keur tingkah nasob dicirian nasobna ku alif anu mana alif teh ngajadi niabah tina patah keur tingkah jr ciri jrna ku ya anu mana ia teh ngajadi ciri niabah tina kasroh. Contohan lah didinya heula contohan tadi mah teu dicontohan teh sayana dina bet. Pan geus apal isim lima dina jurumiya abuka ahuka hamuka pu kaceuk imriti abun ahun hamun wapu wadu sakalian eta na terapkeun tadi ku atuh diterapkeun sabab syaratna isim lima teh kudu idopat oge di dieu teh dijelaskeun kitu. Lapadukna di samping bi makna subbah teh kudu idopat kan ari dina alfiyah mah bilafdin mujaji lampadna simpel irtibatkeun kana imriti supaya leuwih jelas sok diajar sok mikir. Jadi saur musonib dina ieu bet di mana-mana urang hayang nyaokeun kana irobanana isim sitah mangka isim sitah keur tingkah ropa dicirian ropana ku wau anu mana wau teh jadi niabah tina domah contoh keur tingkah ropa saperti lapad jaa abuka nu jadi contoh lapad abuna tah eta labu abu teh isim sitah cek alfiyah lamun cek jurumiyah mah disebutna isim lima tah iya abu teh ngajadi fa'il tarkiban kalamna anu mana ke ari anu mana fa'il teh kudu ropa abu ropa ropa naon ciri ropa na ku wau anu mana wau ngajadi ciri niabah tina domah jeung saur musannif isim sitah teh keur tingkah nasob dicirian nasobna ku alif nu mana alif teh ngajadi ciri niabah tina patah contoh seperti lapad raaitu abaka tah nu jadi contoh lapad aba tah eta aba teh isim sitah disebutna nu mana irobanana irob nasob naon ciri nasobna nyaeta ku alif niabatan anil pati. Anu katiluna saur musannif isim sitah teh keur tingkah jr dicirian jrna ku iya contoh contoh seperti lapad marortu bi abika tah nu jadi contoh lapad bi abika lapad abi tah eta lapad abi teh isim sitah keur tingkah jr ciri jrna ku iya. Ngan eta isim sitah teh ngagaduhan syarat. Syaratna lamun sekna imri. Tetong didinya dinu hareup we dinu hareup mesa kalian. Terus we anu mana gitu langsung we. Terus musannif mana isim sitah teh mangka dibalakan ku musannif melalui bet mindakadu insubatan abana wal pamu aisul mimumin hubana mindaka eta tetep tina sawarehna isim sitah lu nya eta lapad du jadi atu nomor kaeji cek musonif isim sitah teh nya eta lapad du ngan ieu lapad du bisa disebutkeun kategori isim sitah teh ngabogaan syarat syaratna insuhbatan syaratna lamun ieu lapadu teh mertelakeun kana makna subah subah naon makna subah teh nyaeta makna memiliki atawa makna kang anduene cek bahasa jawana
Jadi atuh lamun ayeuna lapadu nuduhkeun kana makna subah, nuduhkeun kana makna ngamiliki, mangka lapadu keur tingkah ropa dicirian ropa na ku wau, keur tingkah nasob dicirian nasob na ku alif, keur tingkah jr dicirian jr na ku iya. Langsung mafhum we. Mafhumna kumaha ayeuna lamun lapadu na teh hanteu nuduhkeun kana makna subah, balikna nuduhkeun kana makna to'iyah atawa bimakna alladi. Mangka eta mah keur tingkah ras, keur tingkah ropa nasob jeung hopadna la sanes dicirian ku. Mangka eta mah keur tingkah ropa nasob jeung hopadna cirina teh dimabnikeun. Nah ya cirinya mabni, mabni mah eueuh ciri. Hukumna geus entong kitu atuh hukum, maka eta lapadu teh dihukuman mabni. Amun ngomongkeun ciri berarti mu'rob. Lapadu ketika eta lapadu teh bukan bimakna suhbah, estuning bimakna estuning du na teh du to'iyah, ari du to'iyah teh nyata du bimakna aladi, maka eta lapadu geus lain mu'rob deui tapi jadi mabni. Ari mabni naon? Luzumu akhiril kalimah, tetepna tungtung kalimah. Contohan heula, contohan heula anu anu bimakna suhbah. Contoh anu bimakna suhbah, du anu bimakna suhbah seperti lapat ja'ani dumalin. Nu ja'ani geus teka, ja'ani geus datang ka kaula, dumalin jalma anu ngabogaan harta. Nu jadi contohnya eta lapadu, tah ieu lapadu teh isim sitah disebutna. Naon sababna? Sabab ieu lapadu teh nuduhkeun kana makna suhbah, nyaeta nuduhkeun kana makna ngamiliki. Anu mana ieu lapadu teh keur tingkah ropa, naon ciri ropana? Nyaeta ku wau. Contoh keur tingkah nasob seperti lapat ro'aitu damalin. Ro'aitu geus ningali kaula damalin ka jalma anu ngabogaan harta, tah nu jadi contoh lapat da, tah eta da teh isim sitah disebutna. Naon sababna? Sabab nuduhkeun kana makna suhbah, anu mana da di dieu keur tingkah nasob, naon ciri nasobna? Nyaeta ku alif. Nu katilu keur tingkah jr, contoh seperti lapan marortu bidimalin, tah nu jadi marortu geus papaliwat kaula bidimalin sarta jalama anu ngabogaan harta, tah nu jadi contoh nyaeta di, tah eta di teh isim sitah disebutna. Naon sababna? Sabab nuduhkeun kana makna suhbah, anu mana ieu di teh keur tingkah jr, ciri jr na ku iya. Contoh anu ayeuna bimakna to'iyah atawa bimakna aladi, anu mana cek tadi ketika du na bimakna aladi hukumna teh jadi mabni. Contoh seperti lapad ja'ani du koma, kertingkah ropa du ja'ani du koma, ro'aitu du koma, marortu bidu koma, tah kertingkah ropa na du, kertingkah nasob na ge du, kertingkah jr na oge du, lantaran du di dia lai, lantaran du di dia sanes du bimakna suhbah, balikna du bimakna aladi atawa sok disebut du to'iyah. Sok teruskeun. Kene tong disebutkeun lah syarat idopat nama. Iya weh lah. Ditek-tek bengek ke diharep ke. Anu kedua, isim sitah teh nyaeta pamun. Ngan ieu lapat pamu ge sami ngagaduhan syarat. Ieu lapat pamu bisa disebutkeun isim sitah soteh lamun ayeuna si mimna dibuang. Mafhumna kumaha atuh
Ieu lapan pamu bisa disebutkan isim sitah soteh lamun si mimna dibuang. Jadi lamun lapan pamu mimna dibuang mangka disebut isim sitah. Ana isim sitah cek tadi kertingkah ropa ciri ropa naku wau, kertingkah nasob ciri nasob naku alif, kertingkah jr ciri jr naku iya. Mafhumna kumaha lamun si mimna teu dibuang, maka lamun si mimna teu dibuang mah ngaalamatan i'robna teh sanes ku huruf balikna ku harkat bae, atawa ngaalamatan i'robna teh ku ciri asliyah. Contoh ayeuna anu si anu mimna dibuang seperti lapad hadapuhu tah nu jadi contoh lapad pu tah ieu pu teh isim sitah disebutna. Naon sababna? Sabab mimna dibuang da asalamah pamun. Kertingkah naon? Kertingkah ropa. Naon ciri ropa na nyaeta ku wau. Hiji anu kadua kertingkah nasob. Contoh seperti lapad ro'aitu pahu. Tah nu jadi contoh pak dinya didinya. Tah eta pak teh disebut na isim sitah. Kertingkah nasob. Naon ciri nasob na nyaeta ku alip. Anu katilu contoh kertingkah jr seperti nadortu ila pihi. Tah nu jadi contoh lapat pi na didinya tah eta pi teh isim sitah disebutna kertingkah jr ciri jr na ku iya. Cek tadi lamun ayeuna si mimna teh dibuang mangka ngairobanana teh ku ciri asal. Anu mana cek kamari ciri asal tina irob ropa nyaita domah, ciri nas ciri asal tina irob nasob nyaita patah, ciri asal tina irob jr nyaita kasroh. Tah iya lapat pamul gaya lamun teu dibuang mah mimna mangka kertingkah ropa dicirian ropa naku domah, kertingkah nasob ciri nasob naku patah, kertingkah jr ciri jr na ku kasroh. Contoh seperti hadza pamun kertingkah ropa ro'aitu paman, kertingkah nasob nadortu ila pamin, kertingkah jr. Tak gitu. Jadi lapad pamun kaasupkeun kategori isim genep soteh lamun si mimna dibuang diserahkeun diputuskeun Mang Sidik. Putuskeun Mang Hildan keur ngaji ku sifa nyata teu diputuskeun mah anggere cara asal deui kitu, cara asal deui kacau. Maksudna teu asup kategori santri santri teu asup kategori isim genep kitu, teu asup kategori isim genep. Dan nu asup kana kategori isim genep mah fa na si mimna atawa pa na hegaya teh si epa na teh mutuskeun si mim. Awas mim aing rek fokus ngaji rek fokus jadi asmaus sitah kitu Mang Jimi. Rek fokus jadi asmaus sitah, si ulah ngaganggu cicing. Maka ketika mimna dipisahkeun keur tingkah ropa na ku wau, nasob ku alif, jr ku iya. Deuh deka waktuna beak Mang Dasepeun kuduna euy. Can muin ieu teh. Aing teu monoton muin meureun teu di aji. Aji we aji. Ke malam Kamis sakedeung deui heuh tah siap. Era saya teu bisa teh. Kudu teu ayeuna digecek. Kitu. Wallahu a'lamu bissawab. Nadomkeun. Dina iyalah. I'rab asliyah. Parpa bidom min wan siban fathan wajur kasron kadikrumlahi abdahu yasur wajzim bitaskinin madukir yanu bunah wujaahu bani namir war pa'abi wawin wan wajrur biya in maminal
asma asif min dakadu in suhbatan abana wal pamu mimu minhu bana patul muin sok pere berang sok gagawe di luhur tak kurang aji we. Bismillahirrahmanirrahim. Rugi ngaji hiji mah tuh. Geus ngorbankeun jauh jeung kolot. Geus ngorbankeun harta kolot, menyasa poe teu meunang ilmu. Maksudna menya ilmu na saeutik kitu. Halo bagi tara diapalkeun diongko. Kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'adda 'alaina bi barakati fid daraini amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Anahna halaman sabaraha Mang Jimi? 23 Mang Jimi. Halaman 23 nya Mang Jiminya. Jajaran ka sabaraha Mang Jimi? Jajaran kedua. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubadiru lan age-age. Naon age-age teh? Buru-buru. Bersegera. Wa yubadiru lan age-age sopo man. Wong. Wayu badiru lan age-age sopo man uong marro kangus ngaliwat sopo man bifaitin kalawan sholat kang empot kang porot sholat nu empot teh anu kaliwat wujuban hale wajib infata lamun empot opo pait ayo sia sing kahartinya logatna lamun empot opo pait bila udrin kalawan ora udur fayal zamuhu mangka wajib ingman marro wajib naon opo al qada'u ngodoan atau qada'u ngodoan sholat fauron hale pada tumuri setik-setik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubadiru man marro bifaitin wujuban infata bila udrin. Wa yubadiru jeung kudu buru-buru ieu teh keur nyaritakeun nu kamari teh jelema statusna agama Islam bari akil baleg ketika eta jelema muslim akil baleg teh ninggalkeun salat bari ngahaja atawa urang nyeun masalah atuh kieu. Pertanyaan anak Mang Jimi kumaha lamun misalna teamah Mang Hildan hek eta Mang Hildan teh Mang Jimi ninggalkeun salat bari ngahaja heupan nyebut Mang Hildan teh orang Islam bari akil baleg pan kitu nya kumaha lamun Mang Hildan ninggalkeun salat dihaja ninggalkeunana teh kitu ninggalkeun salat subuh misalkan teh mah ngahaja we sare. Tapi sarena nu ngahaja teh sempet dihudangkeun heula nyaring sempet pindah heula deui kitu.
malah sempat ki iheula nyata mah ngahajawe teh salat gitu. Nah, maka keur ka Mang Hildan jawabanana wa yubadiru man marra bi paitin wujuban in fata bila udrin. Wayahna Mang Hildan kudu ngaburu-buru hiji jalmi anu ninggalkeun kana salat kalawan salat anu emporot anu kaliwat ya. Wujuban bari hukumna ngaburu-buru ngodoanana teh wajib. In fata bila udrin lamun eta porotna salat teh tanpa aya udur. Lain ku sabab kasarean cara tadi teh. Ya kudu buru-buru di kodoan. Iraha ngodoanana payal jamuhul qada'u pauron. Wayahna wajib ngodoanana harita keneh. Mang Hildan teh teu salat subuh. Duh, aingna euy teh salat subuh. Kunaon? Tadi teh keur sanggeuk, buru-buru. Buru-buru wajib eta. Wajib ngodoan harita keneh ulah diengke-engke. Mafhumna kumaha lamun teu ngaburu-buru? Ah, santai we. Ah, keweh aing mah. Jam 11. Nah, doraka eta. Dosa, dosa naon? Dosa teu ngaburu-buru. Jadi ieu keur nyaritakeun wajib ngaburu-buru, wajib bersegera melaksanakan kodo salat. Burukeun kodoan. Ulah dingkengke dar buru harita keneh kudu di kodoan teu meunang teu. Jadi kumaha cenah? Jalma anu muslim anu mukalab teh tadi lamun ninggalkeun salat bari ngahaja wayahna wayubadiru kudu naon? Kudu buru-buru ngodoan salat anu porot tanpa aya udur. Eupan eueuh udur. Eueuh udur aing misalkan sare ka sarean eta mah udur eta mah udur. Ieu mah eueuh udur ngahaja. Ngahaja ku kadul we kitu. Kaslan teh karena kadul nya buru-buru ulah diengke-engke wajib. Mafhumna kumaha teh? Lamun jalma ninggalkeun salat hek teu buru-buru di kodoan maka dosa eta. Dosa naon? Atuh dosa teu ngaburu-buru kodo geus puguh dosa ninggalkeun salatna tadi. Geus puguh dosa ninggalkeun salatna tadi. Ya kudu buru-buru di kodoan ngalenglekeun nyantai eta. Nyantaina eta jadi doraka eta ulah salah. Jadi kumaha sakalih mafhumna? Jalma mukalab ninggalkeun salat bari dihaja tuluy teu langsung dikodo maka setiap detik lain setiap menit deui mah setiap detikna berarti eta jalma teh migawe maksiat. Ari teh. Ulah salah dinamuin mah. Apaan geus janji? Syekh Jainuddin Al-Malibari. Jadi kitab teh mukhtasor, simpel tapi babaranana panjang. Lamun jalma ngalenglekeun kana salat. Salat ngalenglekeun kana salah-salah lain ngalenglekeun. Lamun jalma ninggalkeun salat bari ngahaja, hek teu buru-buru di kodoan. Maka setiap detikna eta jalma eta jelema teh sarua jeung migawe maksiat nepi ka iraha nya nepi ka dikodoan we salatna. Misalna Mang Hildan, Mang Hildan teh teu salat subuh. Hek teu buru-buru dikodoan. Dikodoanna teh dikodoan jam 8 misalkan. Tah ti jam 5 berarti ti jam 5 nepikeun ka jam 8 seolah-olah Mang Hildan teh berbuat maksiat geus ya naudzubillahi min dzalik padahal teh naon dosa dosa naon dosa ninggalkeun kodok
Jadi dosa nama dosa naon cenah? Dosa ninggalkeun kodo. Eta inti sari nama. Lain dosa tengah buru-buru. Ya inti nama dosa tengah buru-buru teh dosa ninggalkeun kodo. Kuduna buru-buru di kodoan. Ari iya dileng-lekeun. Ya kudu buru-buru di kodoan teh salat. Hati-hati. Padahal orang teh henteu maksiat teu naon. Pedah subuh teu salat. Jam 8 kakarak salat, maka eta sarua jeung maksiat cenah tah. Nepi ka jam 8 eta. Jam 8 di kodoanana berarti maksiat eta. Geus, teh eta nu dimaksud ku qaidah wa yubadiru man marra bi faitin wujuban infata bila udrin fayal jamul qada'u fauron. Qala dawu sapa syaikhuna guru ingsun sadaya Ahmad bin Hajarin rupane Syekh Ahmad bin Hajar rahimahullahu taala kuma pangandikan walladzi lan utawi qaul yadharu kang dohir opo alladzi annahu satuhune kalakuan iku yalzamuhu wajib ingman opo sorpu jami'i zamanihi molahkeun sakabeh zamane man waladzi lan utawi kaol yadhuru kang dohir opo alladzi anahu satune kalakuan ing satune kalakuan iku yalzamuhu wajib ingman opo sorpu jami'i zamanihi molahkeun sakabeh zamane man lil qodoi karena arah-arah ngodoan ma ing barang ada kangalianan opo zaman ada kangalianan opo zaman maing barang yah taju kang butuh sopok man lisor pihi kadue molah kene ma oh iya iya masalah ma fi maing dalam barang labuda kang ora kawasa iku maujud minhu saking ma kagak kurang bereskin koi dana wa anna hulan satu nekalakuan iku yahrumu haram alaihi ingatasi man opo atatawu sholat sunat wa yubadiru lan age-age bihi kalawan man oh iya iya wayu badirulan age-age sopok man bihi kalawan kodok gitu. Nadeban hale sunat infata lamun empot opo pait biudrin kalawan udur kanaumin kaya molor kaya turuk lam yata'adda kang ora maha-maha sopo man bihi kalawan naum wanisyanin lan lali kadalika kaya mangkono mangkono lam yata'adda bihi Bandungan ya mu'in te Bandungan hese sedak kola parantos ngadau saha syaikhuna Ahmad bin Hajar rahimahullahu ta'ala kersana tuan guru urang sadayana anu jenengan Syekh Ahmad ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya saking kuwajib-wajibna kodok harita keneh Mang Sidik kodok naon
kodo sholat anu ditinggalkan bila udrin teh. Saking wajib-wajibna kodo harita keneh anu ninggalkan sholat tanpa udur. Walladzi yadhuru annahu yalzamuhu sorfu jami'i zamanihi lil qada'i. Kaol anu dohir bahwasanya nyana wajib ngagunakeun, molahkeun teh ngagunakeun, wajib ngagunakeun sadayana waktu anu luang, waktu anu nyalse, pikeun naon, pikeun ngodoan sholat. Ma ada ma yahtaju li sorfihi fima labuda minhu, salian waktu anu dibutuhkan pikeun migawe pagawean anu teu meunang henteu ku eta pagawean teh kudu dipigawe ku waktu eta. Cara kasar kieu contoh meka harti cek tadi kumaha cenah. Saking ku wajib-wajibna buru-buru ngodoan sholat anu ditinggalkan dengan sengaja bila udrin tanpa ada udur. Nepi ka aya pendapat guru urang sadayana Syekh Ibnu Hajar sangemna kieu wajib cenah, wajib naon, wajib keur kasih jalma sorpu jami'i zamanihi, ngagunakeun kabeh waktuna pikeun migawe kodo. Salian ti waktu anu eta waktu teh jang dipigawe ku hiji pagawean anu mana eta pagawean teh teu bisa ditinggalkeun kudu ku waktu eta. Contoh kieu misalna Mang MZ geus mukim, eta Mang MZ teh anyar mukim maklum pasantren can boga. Atuh Mang MZ teh kasab heula, misalna Mang MZ teh kasab dagang cilok misalkan. Mang MZ teh tukang cilok mulai indit dagang cilok jam 7 balik jam 4 eta geus galib. Ieu gambaran heula ya. Caritana Mang MZ tukang cilok berarti sok dagang cilok init dagangna teh sok dimimitian jam 7 balik jam opat. Ieu gambaran ya. Urang asumkeun kaidah ieu. Contoh Mang MZ teh ninggalkeun salat. Mang MZ teh ninggalkeun salat misalkan tiama 10 waktu. Wah, atawa 100 waktu misalkan. Teu salat bedus Mang MZ. Frustasi biasa. Misalna ieu mah contoh-contoh. Frustasi Mang MZ kot jadi tara sholat. Dihitung-hitung teh aya 100 waktuna teu sholat. Hek teh sadar Mang MZ teh euy, aduh ya Allah aing pernah ngaji mukmin mangkaning kudu dikodoan harita keneh. Cek Mang MZ teh kumaha aing ye euy? Teu dikodoan berarti aing ti kamari teh maksiat we, tobatlah Mang MZ teh. Tah, Mang MZ wajib ngagunakeun sadayana waktu Mang MZ jang ngodoan salat. Salian ti waktu anu eta waktu teh sok digunakeun ku hiji pagawean anu eta pagawean teh teu meunang teu bisa dipigawe terkecuali kudu waktu eta. Nah, Mang MZ teh tukang dagang cilok. Initna teh jam sabaraha? Jam 7. Contoh dihitung ti jam 5 lah subuh teh sadar ya Mang MZ teh pas jam 6 sadar. Berarti Mang MZ ti jam 6 nepi ka jam 7 wayahna eta waktu dipake ngodoan salat. Adapun waktu ti jam 7 nepikeun ka jam 4 eta nu kaasupkeun waktu ma ada mayah tajuli sarfi fima labuda minhu,
eta teh adalah waktu migawe hiji pagawean anu mana eta pagawean teh teu bisa dipigawe kecuali waktu eta nyata dagang cilok teh. Duh aing mah euy. Aing kudu dagang cilok makaning salat kakarek 10 waktu misalkan teh anu kakodoanana atawa kakarek 20 waktu berarti sabaraha waktu deui tah? 80 waktu deui nepi ka jam 7 teh, maka ti jam 7 nepikeun ka jam 4 teu nanaon. Teburu-buru di kodoan oge sabab eta mah waktu migawe hiji pagawean nyaeta naon pagaweanna bieu mah kasab migawe hiji pagawean pan teu meunang henteu Mang MJ kudu kasabeureunan sabab naon jangan napakahan pamajikan lamun dipake terus-terusan dipake ngodoan salat berarti Mang MJ moal kasab ana teu kasab moal boga duit ana teu boga duit dicarekan ku pamajikanana hayo rek kumaha tah kitu karti teu kada teh contoh gambaran di nuletik tah tuluy atuh jadi kieu lamun mang balikan bisi teu ka harti wajib ka jalma nu ninggalkeun salat tanpa udur wajib naon wajib ngodoan harita keneh bahkan saking ku wajib-wajibna teu meunang henteu sakabeh waktu Mang MJ kudu dipake migawe kodo salat anu 100 waktu teh kabeh waktu kudu dipake salat kecuali waktu anu memang eta waktu teh sok dipigawe ku hiji pagawean naon hiji pagawean teh misalna kasab dagang anu teu meunang henteu kan teu meunang henteu kasab mamereunan lamun teu kasab Mang MJ moal boga duit teu meunang henteu labuda lahu minhu teu meunang henteu kudu dipigawe eta waktu teh ku Mang MJ sabab lamun aing teu dagang aing moal boga duit moal bisa nganapakahan pamajikan maka ti jam 7 nepikeun ka jam 4 eta waktu bebas kena teu dipake kodoge ngan meureun wayana ti jam 4 ka ditu mah kudu dipake naon deui ngodoan salat deui tah mafhumna lamun ti jam 4 nepikeun ka jam saterusna ku Mang MJ teu dipake ngodoan salat kalakah teu dipake ngopi dari dipake nongkrong maka cara tadi statusna Mang MJ sarwa jeung migawe maksiat nepi ka ira nya nepi ka di kodoan salat paham jelas teu wa anahu yahrumu alaihi tatawu jeung sanyana kalakuan haram keur ka jalma anu ninggalkeun kodo salat naon migawe salat sunat eta Mang Hildan ku getolna salat duha 8 rakaat ceuk Mang Dasep teh mahil tadi teh siga teh salat subuh emang kunaon kitu bisa dipaehan ari eta salat duha meni 8 rakaat pan salat subuh teu tah salat duhana haram tah atus geus salat subuh make sepion naon hesena duha di sepionan teh gini jadi kesimpulanna kumaha haram keur ka jalma nu boga kodoanan salat migawe salat sunat atuh geus we dipake salat kodo daripada salat sunat eta Mang Jipai tahajud ya Allah nepikeun ka 1000 rakaat ari isa can salat maka haram salatna ge. Jelas teh? Jadi kudu loba-loba. Batur mah pasaran berbet saliwat balik kaisukanna pasaran deui deuteu ngarti kamari gancang teuing meureun. Atuh sabulan beres, atuh 2 bulan beres urang saeutik pilaku teu ka harti. Coba Mang Sidik surahkeun heula saeutik. Atuh saurang anu bisa coba hayo. Hayang ngadengi. Kenai berang oge datar ngaji berang ayo tina wayu badiru lamun ngaliwat
pakai karunya batur pakai infata lamun ngaliwat colat nateh bila udrin hante karena udur payal jamuhu mangka wajib ka eta jalma anu ngaliwat kana salat al qada'u qada pauron dina pada harita. Jadi ayeuna lamun jalma ninggalkeun salat bari kaayaanna teh dihaja mangka eta jalma bari nyeun masalah sok mending lior ayeuna daripada lior mukim hayo. Ieu teh kumaha nya aing padus teh tiola teh ih baruk sakalimat-sakalimatna kumaha kitu patul muin. Ayo kopi tak lior batur. Jadi lamun aya jelema ninggalkeun kana salat bila udrin hante karena udur lain karena sare atawa karena poho maka eta jalma wajib ngodoanana wajib ngodoan salat dina waktu harita keneh. Seperti misil rok misalna Mang Haji Ipai misalna ye Haji Ipai jam 11 jam ya Ipai teh biasa we ngopdud ngopi jeung udud jeung Mang Jimmy warago pokona mah karek dianteran ieu we teh gitu biasa ngopi tapi kayana teh duhur liwat. Pak Ipai teh teh salat duhur teh diliwat salat duhur teh lain karena udur pan eta mah keur ngopi meureun sedangkan ngopi mah teu kalebetkeun karena udur salat gitu ngopi di bejaan weh cuma Ipai teh Ipai geura salat ieu salat lain ari heueuh berarti eta mah poho meureun ai poho mah kasukeun udur salat angahaja weh teh salat ditegor eta Mang Ipai teh jeung rekan-rekan teh ka Mang Ajis. Mang, rek salat, Mang. Ieu geus duhur ieu teh. Ieu wegah teh kan. Ni tah we kana gede teh. Nafsi-nafsi we masing-masing. Tah, Mang. Ha jalma nu ninggalkeun salat tanpa udur wajib ngodoan harita keneh. Ieu keur nyaritakeun hukum wajib buru-buru ngodoan. Maka eta Mang Ipai jeung rekan-rekan teh wajib ngadoan salatna waktu harita keneh. Kumaha lamun aya henteu buru-buru ngadoan tieng kengke kalong nyantai kalang ngopdud deui. Oh, maka eta hukumna dosa. Dosa naon? Dosa henteu ngaburu-buru kana kodo. Bahkan dosa nama dosa ninggalkeun kodo we kitu kesimpulanna mah. Dosa ninggalkeun kodo. Teu ngaburu-buru kana kodo teh berarti ninggalkeun kodo. Berarti kumaha tuh setiap no, kerjal manu ninggalkan sholat tanpa udur setiap detikna lain setiap jam deui berarti sarwajeng berbuat maksiat naon sababna ngalanggar karena kewajiban naon kewajibanna ninggalkan kodo lain ninggalkan sholat geus pugu sholat mah ditinggalkan. Jadi atuh keur ka setiap jalma anu ayeuna hanteu ngaburu ninggalkeun salat mangka setiap detikna sarua jeung migawe maksiat bahkan saur Imam Ahmad saur Syekh saur guru urang sararea nyaeta Ahmad bin Hajar, saya Ibnu Hajar teh ya. Waladi ari kaol anu doh, waladi jeung ari kaol loharo anu dohir eta. Doharo yad huru. Doharonya. Besok. Doharo anu dohir eta kaol. Yal jamu eta wajib bikin jalma
anu ninggalkeun salat ya, salatna bila udrin nya, sing pugu atapna sing jelas. Jal jamu wajib pikeun jalma nu ninggalkeun salat tanpa udur sarpu jami'i zamanihi lil qada'i. Wajib ka eta jalma ngagunakeun sakabeh waktuna keur migawe qada salat. Ma ada ma yahtaju li sarfihi bima labudda minhu, terkecuali ayana salian waktu anu mana dina eta waktu teh aya hiji pagawean anu hanteu meunang teu kudu dipigawe dina waktu eta. Tak itu kumaha tah maksudna conto eta nyontokeun eta. Jadi pikeun saur Imam Ibnu Hajar mah lamun ayana aya jalma nu ninggalkeun salat tanpa udur, mangka wajib keur ka eta jalma teh ngagunakeun sakabeh waktuna kana ngodoan salat, terkecuali waktu anu mana dina eta waktu teh aya hiji pagawean anu teu meunang teu kudu dipigawe. Contoh seperti kieu Bang Jimmy, weh aja. Bang Jimmy teh sudah berumah tangga, anak berumah tangga kan meureun Bang Jimmy teh sebagai kepala rumah tangga gitu. Butuh karena ayeuna nganap naon kudu nganapakuhan anu jadi anak pamajikan gitu. Deur teh Bang Jimmy teh gaduh usaha misil jualan tahu bulat. Cok. Berangkat nanti Mang Jimmy teh sok ditabuh 8 dugi ka tabuh 3. Kari-kari ta Mang Jimmy teh ningang hiji waktu teh naon eta kari-kari ningang hiji waktu teh. Kari-kari Mang Jimmy dina hiji waktu teh frustasi gitu. Da itu aduh usaha teh kumaha teh kieu-kieu teuing. Ini tisu kita sa, aduh, pembenangan pisan gitu kan syaitik. Frustasi nepi ka Mang Jimmy teh, ditinggalkan ya sholat subuh teh ke Mang Jimmy teh. Nah aja lah frustasi juga pusing gitu lah, awal sholat subuh langsung ke Mang Jimmy teh. Cius berangkat ke mana. Mang kata tidinya wajib Mang Jimmy ayana ti jam 5 lah. Lamun subuh aja. Di jam 5 nepi ka jam 8 teh ngodoan sholat. Anak di jam 8 nepi ka jam 3 mah teu nanaon teu dikodoan ge, sabab didinya waktuna dipake ayeuna neangan napakah, anu mana neangan napakah cek tadi hiji waktu teu meunang teu kudu dipigawe. Sok terus. Terus kumaha ayeuna ti jam 3 ka itu? Tah ti jam 3 ka itu mah kembali deui Mang Jimmy wajib didinya dina sakabeh waktuna ngodoan kana salat nu ditinggalkeun. Kitu. Jadi kitu nu gampang nyontokeunna. Mang Jimmy teh boga kodoanun misalkan 100 waktu salat, beduh 100 waktu teh loba. 100 waktu sholat eta kudu dikodoan eta. Wajib ngagunakeun sakabeh waktu kudu dipake kodo anu 100 rakaat eta. Aduh deh ka makan jang 8 teh dagang tahu bulat euy. Kumaha? Tak kecuali waktu eta kene waktu eta mah. Hartina waktu dagang tahu bulat nepi ka balik dagang tahu bulat eta teu dihukuman maksiat, teu dihukuman dosa. Teu kena eta mah. Sok. Sabab eta hiji pagawean anu teu meunang henteu kudu kasab Mang Jimmy dina waktu eta teh. Ngan beres balik tina jualan dagang tahu bulat, wayahna kodoan dituluykeun ulah dipake ngopi, maka ngopina maksiat. Ulah dipake nongkrong. Eta ge nu gampang. Duh aing boga kodoanun, aing makane nganggur ye, teu dagang teu. Adar teh ngodoan. Sakabeh waktu teu meunang teu dipake kudu sok. Tapi teh nyalingit nyeri beuteung aduh aing mah aduh waktuna kudu dipake modal heula tah waktuna dipake ngising eta henteu teh jadi dosa hadapan ngising teh hiji waktu
non hiji pagawean anu teu meunang teu kudu dipigawe di eta waktu. Porocot teh ising keun heula sok ising. Ngan beres ngising wayahna tuluykeun deui migawe kodo, pahamnya. Keur ka jalma nu boga kodoaneun salat teu meunang migawe salat sunat. Bahkan migawe salat sunat ge hukumna haram, teu meunang. Itu non hezena, enggak sih salat kodo, kodoan eh kodoan, gitu. Ya, saking ku penting-pentingna salat, tak ada ulah. Main tinggalkan salat teh, sajaroning tidoraka, sajaroning ku teh dihargaan ku agama. Ya, berat salat, kewajiban yang penting. Ngan kade sing ingat. Sholat kodo teu bisa nambal karena sholat wajib. Jadi istilah atuh jang naon aya bab kodo. Kumaha maksudna? Mang Sidik ninggalkeun sholat subuh. Ngahaja ditinggalkeun sholat subuh. Anu bila udrin dihaja. Jam 8 ku Mang Sidik di kodoan maka sholat kodo eta teu bisa nambal karena sholat subuh nu tadi. Naon sabab geus kaliwat dalin sholat ada sholat kodo eta mah. Atuh niatna kumaha niat kodo we. Niat kodo. Terus eta nu ditinggalkeun kumaha tadi nya geus doraka tadi mah. Maksiat geus tadi wani ninggalkeun sholat. Da sholat kodo mah ala kadar salah satu jalan pintas menuju taubat urang ka Allah. Jadi sholat wajib mah teu bisa ditambal henteu. Ecena eta aya bab kodo lain nambal sholat anu tadi nu tadi mah geus sia dosa. Sia geus maksiat tadi mah geus. Ngan salah satu jalan alternatif menuju tobat ka Allah jang nobatan sholat nu ditinggalkeun tadi nyaeta ku jalan kodo eta. Ulah ngarasa bungah aing gampang engke we di kodoan tapi sih ngagampangkeun kana kodo. Kitu. Kodo. Ulah sok ngagampangkeun kana sholat. Ya asa kitulah. Berang lah. Wallahu a'lamu bisawab. Robbi pak nabi ma alam tanah. Robbi alimna alladhi yang fa'una. Robbi pakina wa paki alana. Wa korobatilana pidinina. Tawasalna bita'alumin. Mahildan, yun. Bita limin antar jukona wasi'an.